tanbihun ari ieu eta hiji pangeling-eling. Liungzor kudu ditingali, kudu diperhatikeun naon pi anahu dina sanyana kalakuan sareng tingkah eta yuqalu diucapkeun naon mislu dzalika sapertoskeun itu doa Allahumma inni as'aluka bima'akidil izzi pinahwi ma dina saumpamana perkara yuk saru anu dipilih ieu ma bayane ma minas sholawati ti antawisna pirang-pirang sholawat mislu Allahumma ari ieu eta sapertoskeun lapad Allahumma. Allahumma ya Allah sholli muga-muga nambihan rahmat Gusti ala Muhammadin ka Kanjeng Nabi Muhammad adada ilmika kalawan sabing bilangan elmuna Gusti wa hilmika sareng sifat hilimna Gusti sifat arisna Gusti wa muntaha rahmatika sareng sapanungtungan rahmat Gusti wa adada kalimatika sareng sabing bilangan pirang-pirang kalimat Gusti wa adada kamalillah sareng sabing bilangan kasampurnaan Allah wa nahwi dzalika jeung saumpamana itu Allahumma sholli ala Muhammadin adada ilmik painahu karna sanyana ieu misul Allahumma eta yuhimu mere sangka salah ieu misul Allahumma ta'adada sifati kana bing bilanganana sifat al-wahidati anu sahiji ao atawa mere sangka salah intiha muta'alliqati nahwil ilmi kana panungtunganana pirang-pirang cumantelna saumpamana sifat ilmu wala siaman sumawana misru adadima ari ieu eta sapertos sabing bilanganana perkara ahato anu ngaliputan bihi kalawan ieu ma naon ilmuka elmuna Gusti wawasaa sareng luas hukana ma naon samuka kupingan Gusti wa adada kalimatika sareng sabing bilangan pirang-pirang kalimah Gusti pangna teu meunang illa muntaha karna teu aya panungtungan li ilmihi pikeun elmuna Allah wala jeung teu aya panungtungan li rahmatihi pikeun rahmatna Allah wala jeung teu aya panungtungan li kalimatihi pikeun pirang-pirang kalimat Allah taala walabdatu adadin sareng ari lapad adad wanahwuha jeung saumpamana ieu labdoh eta tuhimu mere sangka salah ieu labdoh khilafa dzalika kana sulayana itu makna murad wa ra'aitu sareng ningali kuring fi syarhil alamah dina kitab syarhil alamah al-fasi ala dalailil khairat atas syarah kitab dalailil khairat ningali al-bahsa kana pembahasan fi dzalika dina itu Allahumma sholli faqala mangka ngucap ya alamah al-fasi wa qad ikhtalafa kana lapad wa qad ikhtalafa sareng berbeda pendapat saal ulama pi jawazi itlaqil muhimi dina meunang ngucapkeun lapad nu mere sangka salah indaman munggu jalma layatawahamu henteu sangka salah ieu siman bi kalawan ieu muhim au kana ta bukti ieu muhim eta sahla takwili gampang nakwilanana wadihal mahali jelas tempatna ao tahossoso atawa narima tangtu ieu si muhim biturukil istimali kalawan pirang-pirang jalan penggunaan pimaknan dina arti sahihin anu bener waqad ikhtaro sareng tetela geus milih saha jamaatun sagolongan minal ulama ti pirang-pirang ulama milih kaifiyatin kana pirang-pirang cara fisolati dina maca sholawat ala nabi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qalu sareng ngucap ieu jamaah innaha kana lapad innaha sanyana ieu sholawat Allahumma sholli ala Muhammadin adada ilmik eta abdul kaifiyati pang utamana tina pirang-pirang cara maca sholawat
minhum eta tetep ti antausna jamaah Asy-Syaikh Afifuddin ari Syekh Afifuddin Al-Yafi'i wa Syarafu Al-Barizi sareng Syekh Syaraf Al-Barizi wal Baha'u bin Qattan sareng Imam Baha bin Qattan wa naqala sareng nukil hu ka ieu Baha'u bin Qattan saha tilmizuhu muridna ieu Baha'u bin Qattan Al-Muqaddasi tegesna Imam Al-Muqaddasi. Aku lu ngucap kami wa muqtadha kalami aimmatina ari dorongan kalam pirang-pirang imam urang sadaya eta almanu nyegah min dalika tina itu ma yuhimu illa kecuali pima dina perkara waroda anu datang ieu ma anin nabiyyi sumberna ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alama netepan atas kaul ikhtaro parantos milih kana ieu ma sah al faqih ahli fikih pata amal maka kudu mikir anjeun wa kuriha sareng dimakruhkeun aya tahriman tegesna kalawan makruh tahrim naon qauluhu ucapan si jalma bihaq rusulika lapad bihaqi rusulika kalawan hak pirang-pirang rasul Gusti wa anbiyaika sareng pirang-pirang nabi Gusti wa auliyaika jeung pirang-pirang kakasih Gusti ao atawa bihaqil baiti lapad bihaqil baiti kalawan hak imah Gusti tegesna Ka'bah pangna dimakruhkeun kalawan makruh tahrim li anahu karna sanyana kalakuan sareng tingkah eta la haqq teu aya hak eta lil khalqi tetep pikeun makhluk alal khaliqi berat kadat Allah nu ngadamel ta'ala mahalur Allah wa qad yuqalu sareng terkadang diucapkeun naon innahu lapad innahu sanyana kalakuan sareng tingkah eta la haqq teu aya hak eta lahum tetep pikeun ieu khalqi wujuban kalawan wajib alallahi ta'ala atas Allah ta'ala lakinna Allah tatapina Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala sareng mahlur Allah eta ja'ala ngajadikeun ya Allah lahum pikeun ieu khalqi haqqan kana hak min fadlihi tina nugrahana Allah aw yuradu atawa dimaksud bil haqqi kalawan lapad al haqqi teh naon al hurmatu kamuliaan wal azamatu sareng kaagungan payakunu mangka bukti ieu qauluhu bihaqqi rasulika eta mim babil wasilah tina bab wasilah wa qad qala bari tetela ngadawuh saha Allahu ta'ala wabtaghu ilaihil wasilah kana ayat wabtaghu ilaihil wasilah wabtaghu neangan aranjeun kabeh merdih aranjeun kabeh ilaihi ka Allah al wasilata kana pelantara wa qad ada sareng tetela milang-milang ya sahibul hisni min adabid du'ai tina adab-adab yang ngadua at-tawassula kana tawassul alama sakuma keterangan fil hisni dina kitab Al-Hisni wajah jeung datang piriwayatin dina hiji riwayat naon Allahumma lapad Allahumma ya Allah inni sanyana kami eta as'alu nyuhunkeun kami ka Gusti bihaqqi sailina kalawan hakna jalmi anu nyuhunkeun kabeh alaika ka Gusti wa bihaqqi mamsyaya jeung kalawan hakna jalmi-jalmi anu berjalan ilaika menuju Gusti pa ini karena sanyana kuring etalam akhruj henteu kaluar kuring asyaron tingkahna sombong wala batoron jeung henteu lacut al hadisa macakeun anjeun kana hadis intaha parantos beres ieu qaul Imam Tabrani an syarhin niqayati tina syarah kitab niqayah limala ala qari karangan Imam Mala ala qari wayah tamilu sareng pantes naon ayu roda yen tadi maksud bihaqihim kalawan hakna ieu rusul alaina atas urang sadayana min wujubil imani tina wajibna iman bihim ka ieu rusul wa ta'zimihim jeung ngagungkeun ieu rusul
wa fil Yaqubiyah sareng dina kitab Yaqubiyah yahtamilu pantes naon ayyakuna yen tabukti naon al-haqqu lapad al-haqqu eta masdaron jadi masdar la sifatan musyabbahatan lain sifat musyabbahah pal makna atuh ari artina eta bihaqqiyati rusulika kalawan bangsa hak pirang-pirang rasul Gusti palamana atuh teu aya panyegah eta maujud palyata amal mangka kudu mikir ieu si jalma intaha parantos beres ieu kawal ae tegesna al makna ari artina eta bikaunihim kusabab kabuktianana ieu rusul eta hakon bener la henteu bikaunihim karena kabuktianana ieu rusul eta mustahiqina anu nyupri hak kabeh aku lu ngucap kami lakin hadihi kana lapad lakin hadihi tatapina ari ieu aqwal kulluha tegesna sakabehna ieu hadihi eta ihtimalatun pirang-pirang kapantesan mukhalifatun anu nyulayaan li zahiril mutabadiri pikeun makna dohir anu gancang dimengertina min hadzal labdi tina ieu lapad wa mujarradu ihamil labdi sareng ari wungkul mere sangka salahna lapad mak kana perkara laya juju anu teu meunang ieu ma eta kapin anu nyukupkeun fil matni dina kacegahna kama sapertos keterangan qadamna geus ngaheulakeun kami hukana emma palayung aridu mangka teu malawanan naon khobarul ahad khobar ahad baida mangka kulantaran ieu layu aridu wallahu ari Allah taala mu anu uninga atlaqo ngamutlakeun saimatuna pirang-pirang imam urang sadayana alman'a kana nyegah ala anna iradata hadhil maani atasanyana ngamaksud ieu pirang-pirang makna ma hadzal ibhami satana ieu kasamaran fiha eta tetep dina ieu iradah al aqsamu ari pirang-pirang sumpah bi ghairillah kalawan lianti Allah ta'ala mahrul Allah wa huwa ari ieu qasam bi ghairillah eta maniun anu kacegah eta maniun perkara anu nyegah akharu anu sejen ta'amal maka kudu mikir anjeun naam bener aqwalun zakaro nyaritakeun sapa alamah al-manawi fi hadisi Allahumma inni as'aluka dina hadis Allahumma inni as'aluka Allahumma ya Allah ini sanyana abdi eta as'alu nyuhunkeun abdi ka Gusti wa atawajjahu sareng madap abdi ilaika ka Gusti binabiyika kalawan nabi Gusti nabi rahmah ategesna nabi anu jadi sabab ayana rahmat nyaritakeun anil Izzi nampi ti Imam Al-Izzi bin Abdi Salam annahu kana sanyana ieu hadis eta yan bagi peryogi naon kaunhu kabuktian ieu hadis eta maksuron anu diungkulkeun ala nabi atas kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala yaksima jeung ulah sumpah ieu si jalma ala Allah atas Allah bi ghairihi kalawan lianti Allah wa yakuna jeung yen tak kabuktian ieu hadis eta min khossaisihi ti antawisna pirang-pirang kakhususan kanjeng Nabi qala ngucap ieu al-alamah al-Munawi wa qala kana lapad wa qala sareng ngucap As-Subki Imam As-Subki yasunu kana lapad yasunu sae naon at-tawassulu tawassul bin nabi ka kanjeng nabi ila rabbih ka pangeran ieu kanjeng nabi alam yunkir henteu nampi ku ka ieu Subki sahadun seseorang minas salafi ti ulama salaf ala khalafi jeung henteu ilmu khalaf illa Ibnu Taimiyah kecuali Imam Ibnu Taimiyah pabdana mangka gawe keanehan gawe model ieu Ibnu Taimiyah makana perkara lam yakwa teu ngucap kana ieu mah saha alimun ulama qablahu memeh ieu Ibnu Taimiyah wa naza'a sareng malawanan saha al-alamah Ibnu Amir Haj fi dakwal khususiyati dina pengakuan katangtuan wa tola manjangkeun ieu al-alamah Ibnu Amir Haj al-kalama kalam ala dzalika atas itu naza bil fasli salisa asyara dina pasal ka-13 akhir syarhi dina akhir syarahna ya alamah Ibnu Amir Haj al-maniyati atas kitab maniyah
paroji mangka ningalian anjeun hu kana ieu syarhi alamaniyah makana perkara aradtu ngamaksud kami naklahu kana nukina ieu ma anid durri tina kitab ad-durri wa hasyati jeung hasyian ad-durri